Pesanan COVID-19 ngebalukarkan warga wegah ke ngadonorkan getihna ke PMI Kota Bandung. Eta halte katiten tina kosongna stok getih di PMI Kota Bandung tisaprak awal sasalad COVID-19. Lian dikitu stok plasma konsevalen di PMI Kota Bandung kosong tapi ka leuwih ti 400-an anu ngarantai. Salila mangsa sasalad COVID-19 stok getih di PMI Kota Bandung kosong. Kasubag TI Turhumas UTD PMI Kota Bandung Budi Wandina ngeceskin, perbo 30 Juni 2020 hiji, ukur getih golongan O anunitih 300 labu sel darah merah. Kosongna stok getih TKT tina 8 tempat ker donor darah anu ukur di eusian kusa urang. Masyarakat dipeharap henteu wegah ngadonorkeun getihna lantaran protokol kesehatan dilarapkeun secara rekep di PMI tepi ka keamanan anu ngadonor ge kajamin. Kepada masyarakat mungkin diharapkan kesadarannya untuk membantu sesama kami di saat pandemi ini di mana kebutuhan darah itu tetap namun pendonor berkurang drastis karena kan kondisi yang seperti ini. Dijamin aman ya Pak karena lagi COVID ini mungkin ya? Pendonor sih aman, insyaallah selama kita menerapkan protokol kesehatan dari awal antrian sampai ke pemeriksaan dalam kita melaksanakan protokol. Lianti getih stok plasma darah konvalesen G kosong. Masih cek Budi, poe Salasa 28 Juni 2020 hiji, meh 458 pasien ngarantai ker nyangking plasma konvalesen. Budi ngembohan, donor plasma konvalesen seset dicangking lantaran henteu sakumna penyintas atau warga nukung sika infeksi virus corona bisa ngadonorkeun plasma getihna. Liantik itu aya oge anu ngadonorkeun getihna anu ngarasa sieun tepi ka ukur nyangking saeutik plasma konvalesen. Stok konvalesen itu kosong ya. Jadi dari semua golongan kosong. Sampai hari kemarin aja antrian sudah sampai 468 pasien. Di mana satu pasien rata-rata permintaan 2 sampai 3 kantong labu. Ya gitu. Reana kasus COVID-19 di Sakuliah Jawa Barat utamana Kota Bandung ngabalukarkeun jumlah warga nu butuh plasma konvalesen ngajawe. Tapi kurangna jumlah warga nu ngadonorkeun getihna ngabalukarkeun PMI Kota Bandung rada bangga keur nyumponan kabutuh pasien. PMI Kota Bandung ge satekah polah ngungkulan eta pasualan ku cara muka pangladen donor darah katut plasma konvalesen tisaprak awal sasalad COVID-19. Budi Hartati, Bandung TV.